Jawara pedang dewa ketelah ikra gelang ngelalala katuntun jawa ngelakonan lumaku tua tanah sanjaya kalungu mi banda enu linu tara bimbang tara bingung yakin kanu maha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batebang dangu dari sarang akinya anu mancen tugas di galura tepas Sunda. Kangge medar lalakon dongeng nyaeta Sanjay Galunggung si Jawara Pedang Dewa. Dina jejer carios lumaku purwa anu dinten ieu nincakeun bagian ke-224. Kumaha terasan Sanjaya teh urang Bandungan we saserengan sakedap deui kumaha daramang sadayana. Alhamdulillah upami daramang manya jarak-jarak sehat waringkas teu kirang naon-naon. Mugi lancar segala rupi urusan, oge lancar rezekina, tebih oge tina balaina. Amin ya robbal alamin. Sadacan aki neraskeun hanca. Mangga ulah asa-asa kangge anu nembean manco nembean ngadengukeun ieu dongeng. Di subscribe heula nya, di toel palebah tombol loncengna supados saya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia manco satia ngadengukeun. Oke satianya ngarojong kana pedaran dongeng-dongeng aki. Supaya senyangkulong kana waktu semangga urang ngampar kendai sama kabuyutanana. Par asa makna sor bajigurna mangga kaparayun sadayana prung ah. Siluman Kedung Juri ngagentakeun dampa leungeun ka tuhuna ka arah Sair Kusumi. Wut plesat, sinar hejo ngablesat, narajang lempeng ka arah dadana Sair Kusumi. Sair Kusumi gancang muterkeun pedang di leungeun ka tuhuna bari ngarapal ajianana. Pedang diputerkeun di hareupeun dada, badan pedang teh ngaluarkeun cahaya bodas semu beureum. Wes des bray. Sinar hejo teh buyar, perai sawaktu nembrag kana tameng cahaya bodas semu beureum tina puteran pedangna Sair Kusumi. Jorelat. Sair Kusumi ngajorelat gancang ka sisieun siluman Kedung Juri. Pedangna anu masih mancarkeun cahaya bodas semu beureum teh ngolebat ngababad kilat kana beuheungna siluman Kedung Juri. Siap, wut. Tapi anu disanghareupan kiwari ku Sair Kusumi teh lain jawara kamari sore. Sakelas togayo jeung gayong anu babari pikeun dirubuhkeunana. Tapi na saurang dedengkot golongan hideung anu elmuna satingkat jeung nu jadi guruna. Jawara pedang dewa bae pernah kawalahan sarta kudu diselamatkeun ku Nini Kelong sawaktu adu hareupan jeung siluman Kedung Juri. Sawaktu pedang Sair Kusumi ngolebat meh antel kana kulit beuheungna. Ngadadak siluman Kedung Juri teh ngalempaykeun awakna ka tukang. Wut plos sabetan pedang muridna Nini Kelong teh liwat ngan ukur setengah jengkal tina gadona siluman Kedung Juri.
bari ngalabuhkeun awak narata jeung taneuh suku katuhu Siluman Gedung Julig teh meta. Ngirimkeun hiji tajongan ka luhur ngarah kana walikat teu jadi lawan. Hiuk cedak. Ah, tolonyong. Awakna Syair Kusumi nolonyong ka hareup meh bae labuh untungna awakna gancang ditahan. Ucara nekankeun congo pedangna nunjel kana taneuh. Siluman Gedung Jurig anu geus nangtung deui gentak ngaheumbatkeun peureup katuhuna anu geus dieusi harita teh ku Aji Bencar Tulang pikeun ngaremukeun awakna Syair Kusumi. Sanajan kuda-kudana can tetep tapi ku saupana rajang musuh geus datang nyampe. Daek teu daek Syair Kusumi kudu nakis eta serangan sabab pikeun nyingkah mah geus moal kaburu. Syair Kusumi mapag peureup musuhna ku tajungan suku Kenca. Bari ngerahkeun tanaga jerona. Bari pedangna mah masih neken kana taneuh pikeun ngajaga kasimbangan badana. Hiuk hiuk wut wut duar. Duar. Bentrokna dampal suku jeung peureup anu sarua dieusi ku kakuatan tanaga jero teh nimbulkeun sorangan ngabledug. Satanga burinya ayeuna sakalebatan sinar beureuh. Syair Kusumi awakna meceleng ngalayang kaleungitan kaseimbangan badana kawas daun anu disapu ku angin tari. Cereng kalayang, blu gulitik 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 jedak. Awakna nu gugulitikan dekatahan ku hiji batu cadas satang rung jalma. Sedengkeun Siluman Gedung Jurig ukur kadorong mundur tilu lengkah. Jelas geus bisa kaijir lamun kakuatan tenaga jero Syair Kusumi masih jauh. Jauh tange dihanapeun Siluman Gedung Jurig. Syair Kusumi, kaula mere kasempatan anu panungtung bikin anjeun. Pasrahkeun eta pusaka. Atawa kaula moal asa-asa deui pikeun nyabut nyawa anjeun. Sentak Siluman Gedung Jurig bari ngajega nangtung nulak cangkeng. Panonna mureleng neuteup seukeut ka wano jamuri dan ini kelong anu harita lalaunan nguniang hudang. Syair Kusumi teh henteu ngawalon. Sabab cuma ngawalon oge da moal aya gunana. Manehna kalakang ngabulang balingkeun pedangna ka kenca ka katuhu tuluy muih ka luhur jeung ka handap. Metakeun deui jurus pedang pamusnah indra anu tadi bisa ngarubuhkeun togayo jeung gayo. Puteran pedang kadenging ngahiung tarik kawas ribuan engang anu keur ngamuk. Syair Kusumi ngalengkah maju lalaunan puteran pedangna beuki narikan sorang ngahiung oge tambah kadenge tarik mata bungeng anu ngadengena. Siluman Gedung Jurig ngadalik deuk. Ceulina mimiti kasrang ku jurusna Syair Kusumi. Ceulina karasa nyeri kawas anu dicocogan ku jarum. Siluman Gedung Jurig de gancang ngalirkeun tenaga jerona kana ceuli pikeun nahan serangan jurus pedang pamusnah indra milikna Syair Kusumi. Bari ngajerit tarik pikeun ngabuyarkeun sorang ngahiung anu ngaganggu kana panca indrana. Siluman Gedung Jurig de ngagentakeun dua dampal leungeuna sakaligus ka arah lawana. Hiuk wut seor gelebuk. Iji puteran angin puyuh anu badag ngaguruh tarik ngalinih sorang ngahiungna puteran pedangna Syair Kusumi. Rasa nyeri anu narajang ceulina Siluman Gedung Jurig langsung urangan. Sedengkeun angin puyuh muih tarik naker rek ngagulung awakna Syair Kusumi. Jujukutan rungkunan rabang kabege kacarabut ku angin kitu oge taneuh mawur. Moekan tetempoan, batu-batu laleutik manggis hiber tiheula milu kagulung ku puteran angin puyuh. Angin muih tarik ngagulung ka arah Syair Kusumi anu harita masih muihkeun pedangna tapi arahna teh dihareupeun badana. Syair Kusumi teh ngerahkeun sakabeh tenaga jerona pikeun nahan gempuran atawa gulungan angin. Tapi sanajan sateka pola nahan gulungan angin puyuh anu ngagulung awakna.
tetap baik lalaunan awak nade kaangkat kaluhur. Dua suku nade jadi tenapak. Satului nama awak naka puter hiber ku angin anu ngagulung na. Tului kapa celengken tarik bari awak na jungkir jumpalik. Lengit kaseimbangan nana. Kalayang kedebut. Awak Syair Kusumi tibanting tarikan lemah. Sajongjongan Syair Kusumi nangkarak bengkang tewala kaya awakna mani asapa siksa kepuguh rasa kenenana. Siluman Gedong Juri galengkah ngadeketan kelawana. Di deketan ku musuh Syair Kusumi sadekah pola maksakeun nguniang hudang. Tapi narempayak bro, suku na ngarempayak awakna labuh diuk. Pedang ditunjulkeun kana taneuh pikeun nahan badana sanggan teu nepi namru. Cina biwirna katempong alai getih kental tandaning manehna teh ngaranapan tatu di jero. Pasrahkeun eta pusaka yeuna keneh. Atau anjir bakal tiwas di lengan kaula. Hayo gera, diakan. Cek siluman Gedong Juri nyentak, baringa jaga nangtung di hareupeun Syair Kusumi. Anjir tete kudu ngangles atau ngabohong sagala ka kaula Syair Kusumi. Sagala kelakuan anjir teye sempat kapergo ku murid-murid kaula anu jadi telik sandi di mana-mana. Salah seorang murid kaula teh sempat nempo. Anjeun teh naraja ngabongohan ka di sapaguron anjeun nyaeta Puspita Jingga sarta jawara pedang dewa. Tuluy anjeun mawa kabur Puspita Jingga sarta disamunikeun di torongan Pasir Randa. Sigana anjeun hayang ngawasa eta pusaka ku sorangan. Anjeun moal masrahkeun eta pusaka ka sahabat oge kasup ka guru anjeun sorangan ini kelo. Ngadenge kitu sanjang ngagebeg reuwas. Oh, jadi manehna anu ngabongohan kuring sarta mawa kabur Puspita Jingga teh. Rarasan tika nyarita bari ngaharewas ka Sanjaya. Pamohalan Syair Kusumi boga maksud kawas kitu. Kuring apal kana pasipatanana. Manehna lain jalma nu boga watak hianat. Pasti manehna boga maksud sejen tina tindakanana eta. Urang campu bae bener henteunya. Gerendang resi pakar pantun milu nyarita. Tului maneh nate mantun. Manen fare tapi kagemet. Jahar sangu jeng angin nyangka. Jalma bener bakal salamet. Jalma salah mah pasti na cilaka. Sanjaya ngagode resi pakar pantun kusikuna lalaunan. Ah hakimah. Kerja munikio masih sempat wae mantun. Ukur ngaleleskin leta Sanjaya. Sokarara ku aja dilatihin ke mantun teh kau lama. Walau nasi pakar bantu. Hiat ngadadak. Awak kan nugas tewala kaya etang ngablesat kaluhur. Syair Kusumi ngagajleng jungkir balik bari pedang nengah babat di luhur rek melah kana sirah nasi luman Gedong Juri. Gerakan ngadadak ti Syair Kusumi nyeun ngarenjag siluman Gedong Juri. Rumisita gancang ngagentakeun leungeun ka tuhuna ka luhur. Bari tu urna ditilep meh satengah tepak deku hiukut plesat jeger. Ah! Syair Kusumi ngoceak awakna mumbul ka luhur leuwih luhur. Kadorong jauh. Tului kumalayang rag-rag ngagedebut labuh tanpa daya. Kakeunaan ku sinar koneng anu kaluar tina dampal leungeun katuhuna siluman Gedong Juri. Syair Kusumi nangkarak bengkang bari jeung humaregung nahan kanyeri. Beungeutna katempo pias. Getih teh tambah loba ngucur tina bahamna. Kurang ajar sia heh. Wani-wani sia narajang dadakan ka kaula. Ayeuna wancina pikeun kaula ngirim anjeun ka
naraka rasakeun sia. Hiat. Dina kayaan anu genting kitu, kadadak hiji bayangan bodas ngalebat lir kilat. Dina satukangeun hiji rurungkunan sarta langsung narajang ka siluman kedung juri. Wut bledak cileger. Ah! Siluman kedung juri ngeceak awakna maceleng tuluy labuh gulitikan. Kawasan ditenggar ku muning anu keur edan. Can kaburu ngaluarkeun jurus pancabut nyawana Sair Kusumi. Bareng jeung eta ti satukangeun rurungkunan anu sejen ngablesat Nini Kelong datang ka eta patempatan. Sigana bae Nini Kelong teh ngadenge kana sorang ngahiungna jurus pedang muridna. Anu nandakeun muridna keur tarung bebeakan jeung musuh anu kawilang berat. Nini Kelong teh ngabatalkeun heula niatna pikeun nuju ka Pasir Batok. Sabab panasaran hayang nyaho naon sababna muridna tepi ka ngaluarkeun jurus pedang pamunah indra anu arang langka digunakeun. Sawaktu Nini Kelong tepi ka eta tempat pas pisan dina kaayaan Sair Kusumi keur tatuparna sarta siluman kedung juri harita keur labuh ku kulitikan akibat panarajangna jawara pedang dewa. Kurang ajar rupana anjeun boga maksud jahat ka murid kaula Rumisita. Geureum Nini Kelong. Siluman gedung juri ginteng awalon, manehna kalahkan raja ngaluarkan ilmu andalanana anu katelah tetepan pamungkas setan. Cina sapasang panona ngabarasat sinar wungu, anu hiji mah ngarahna ka jawara pedang dewa. Sedangkan anu hiji deui mah ngarahna ka Nini Kelong. Nini Kelong ranyug teu nyangka bakal ditarajang sagancang eta ku Rumisita anu sabenerna mah sobat heubeulna sorangan sawaktu masih sagolongan di golongan hideung. Sabab nempo Nini Kelong ukur bengong rara santika gancang ngagajleng kaluar di tempatnya munina. Bari langsung ngagentakeun dampalengan katuhuna barasat sinar beureum ngabarasat motong jalur sinar wungu tina panarajangna siluman kedung juri. Sedengkeun Sanjaya harita ngawatek aji sayuti cahaya. Dampalengan katuhuna anu mancarkeun cahaya warna-warni teh kawas katumiri diangkat ka arah sinar wungu anu ngabarasat lempeng ka arah dirina. Sinar wungu kandak di tengah jalan langsung ngabalik arah narajang kanu bogana tapi terubah jadi ngalobaan kawas biasana. Tanane eta sinar teh ngandung kakuatan tenaga jero anu rongkah. Sinar wungu malika narajang satengah hancap pisan kana panona siluman kedung jurik sorangan. Bledug duar. Sirahna siluman kedung jurik teh ancur paburisat. Sora bituna sirah siluman kedung jurik meh bareng jeung sora ngabledug bentrokna sinar wungu jeung sinar beureumna rarasantika. Ini Kelong anu deukeut kana bentrokna dua sinar eta. Awakna tepi ka maceng tarik kumalayang tuluy dibanting tarik kana lemah. Sanjaya neuteup ka arah Rarasantika. Si manoja geulis anu montok teh ngacungkeun jempolna ka Sanjaya bari imut ngagelenyu. Rarasantika gancang muruk ka Nini Kelong kitu oge resi pakar pantun. Kumaha kaayaan Nini? Tanya Rarasantika. Sigana. Kurang tonggong ya ting misalah ting potong ya diasa nyeri kio. Walau Nini Kelong. Sedengkeun Sanjaya mah gancang muruk ka Sair Kusumi anu katempo geus payah pisan. Sanjaya gancang nyangkeh sirahna Sair Kusumi sarta diperiksa kayaanana.
Sabab katempona parna sanjaya teh gancang nyambut kujang orang emas pikeun ngubaran Syair Kusumi. Akhirna mah Syair Kusumi teh bisa diselamatkeun. Kitu oge nini kelong anu tuluy diubaran ku Sanjaya. Nyeri jeung linu dina tulang tonggong nasirna, murid jeung guru teh geus jarak jag deui ka Wasbihari. Syair Kusumi nyarita ka Sanjaya. Namun ayah sumur di ladang, menang orang numpang na mandi, lamun umur anjeun hayang panjang, hampuraeun kelakuan kuring kamari. Kuring teges ngelumpuhkan anjeun jeung Puspita Jingga, sabab embung Puspita Jingga cilaka dina ngemban tugas ti guru. Cilaka? Cilaka kumaha maksud hidup teh Kusumi? Tanya Nini Kelong. Guru masihan tugas anu abot ka Puspita Jingga. Nyenak pusaka sanes padamelan enteng-enteng guru. Bahaya anu timbul henteu sabanding sareng ilmu anu dipibanda ku Puspita Jingga. Nyaka paksa abdi teh ngalumpuhkeun sarta nyumputkeunana. Eta tugas dicandak ku abdi margi abdi alim Puspita Jingga tiwas ku jalmi-jalmi ka Siluman Kedung Jurig. Anu katinggalna nafsu pisan hoyong mibanda eta pusaka. Upami ku abdi dicandak secara terang-terangan, pastina Puspita Jingga teh bakal kasigeung sarta ambek ka abdi. Sedengkeun abdi ninggal aya jawara pedang dewa anu nyaranganana. Upami abdi pasaya sareng Puspita Jingga, pasti jawara pedang dewa bakal aya di pihakna. Tah kumargi kitu kapaksa abdi teh ngabongohan kangge ngalumpuhkeun saduana. Sanjaya ngadenge kitu ukur ku gedeg. Gogodag bari jeung Seri Leutik. Tapi engke-engke maya hidup teteu meunang nyokot lengkah sasoranganan kawas kitu Kusumi. Cek Nini Kelong ka muridna. Cumuhun guru. Syair Kusumi bari jeung unggeuk. Terus kumaha hasilna ngeunaan eta pusaka teh? Nah hidup geus hasil nyokot eta pusaka ti makamna Resi Dirgantara. Tanya Nini Kelong. Eta pusaka teh teu aya guru, makamna Resi Dirgantara tos reksak. Aya anu ngabongkar. Walon Syair Kusumi. Jadi eta pusaka teh eueuhnya. Namun kitu, ngimpi kaula teh ukur kembang sare meureun lain wangsit ti dewa. Ngimpi? Jadi anjeun teh nuturkeun impian anjeun mucaci. Aduh, geus nyaho anjeun waya tukang hee si masih parawan keneh ge. Pamuhalan dewa teh daek ngaharebaskeun wangsit ka anjeun. Cek Resi Pakar Pantun bari jeung ngeukeuy seuri. Sanjaya gancang tumanya ka Nini Kelong. Lamun kuring meunang nyaho, sabenerna pusaka naon anu diteangan ku Nini teh? Sanyaho kaula baheula. Resi Dirgantara teh mibanda hiji pusaka. Kacelana kipas Dewi Murka. Kaula pernah nyaksian Resi Dirgantara ngagunakeun eta pusaka. Sawaktu hari tatarung ngelawan saurang panglima di tanah Tibet. Kasaktianana eta pusaka luar biasa. Kaula nyangka eta pusaka teh rag-rag kaleungeuna Nyai Serat Biru. Tapi nyatana manehna teu nyimpen eta pusaka. Kawas kumaha bentuk kipasna? Tanya Rara Santika. Dijieunna teh tina gading anu dihias ku rumbe-rumbe tali beureum. Eta kipas bisa megatkeun beuheung lawan lamun dibaledogeun sarta mulang deui ka leungeun bogana.
Sanjaya langsung netep ke Rara Santika. Rara Santika ngahulang sakedeng mah. Ngahulang sakedapan tapi tuluy ngaluarkeun kipasna tina satukangan jubahna. Nah, kawas kieu kipasna anu diteangan ku nini teh. Jeuk Rara Santika. Enya bener, eca anu ngaranan kipas diumurkat. Memang bener, eca kipas, nah. Dimana anjen menang eta kipas? Tanya Sanjaya. Sewaktu mulang ti pulau suing kuring diberi kipas iya ku eyang Resi Dirgantara. Tapi anjenan te nyebutkan lamun iya teh hiji pusaka. Eyang Resi teh ukur nyebutkan kuring kurunga jaga eta kipas. Minangka hadiah ti anjena. Kipas ieu memang mibanda kasaktian sorangan tapi teu pernah disebut pusaka ku Eyang Resi. Malah heubeul mah remen dipake gegeber. Ngahihi dan badana dina mangsa keur ngarasa hareudang. Resi pakar pantun kedalisa. Lamun kitu geus jelas ayeuna mah. Lamunan si Dirgantara teh ngawariskeun eta pakarang ka Rara Santika. Saha wae anu hayang ngarebutna hartina. Boga hate anu saraka. Kata boga maksud nyeun memusuhan jeung Rara Santika. Ingat kana kahadeanana Rara Santika anu bieu nyelametkeun nyawana. Paroman ini kelong jadi katempo lesu. Akhirnya si Nini teh nyarita. Si Gana memang geus takdir nah teu kapimilih ku kaula. Tapi nangajodo jeung Rara Santika. Jaga eta kipas teh sing hade nyai. Ulah tepi karagrag ka jalma sasab golongan hideung. Sabab kaula sorangan geus embung nunuturkeun kana golongan hideung teh. Sanjaya ngahulang bari jeung bengong teu nyangka lamun pusaka anu diteteangan sarta diperebutkeun teh nyata nama. Dita tadi ge aya di gigireunana. Sanjaya akhirna maukul nyengir karasa ngarasa kagugu hatena ku lalakon pusaka kipas Dewi Murka. Dina kayaan kitu, hiji bayangan ngaradak ngelebat gancang kaya tempat-tempatan, kelebat jeleg, ngis aya di tengah-tengah. Seorang awe tengah tu di samping jangkung make kabaya beureum, nangtung bari ngelek boboko sarta nyuhun siru, nyiru dina luhur sirahna. Eleh kabeneran pisan, ieu teh nuju ngarariung, nuju seueurannya, sok atuh haritos rengse mah, yeuh, ngalalakona yeuh sok. Jarajaneh lah awu. Yeh, hanet keneh, amis raos kareut watak dedeyen, yeh. Tah iya kukurawuna alias urap jagong sok gera raos gurih, nikmat. Yeh, karesepna Kang Setia Budi anu jagong ngopi, yeh, sok disarangan weh, sarang iya ngopi nage dah. Sok mangga, yeh. Bili bade marungkus, bade iya nyaranak, yeh, bade nganjuk, yeh, kenging, sok mangga. Bebas sareng ibi mah. Para pamirsanya. Gunorojolna bisarwiti atuhana pi bisarwendah alias bisarwijemnya saurna mau pami ngider di Tatar Sunda sarwiti teh. Pami ka Betawi janten sarwendah, pami ka Pali Wetan cenah kebagian Jawa Tengah Jawa Timur janten sarwijem. Poharanya. Atuh cak urang teundeun heula di handeuleum sieum geusan sampureun wangtuna heula di anjuang siang geusan laleun nya lampahanna Sanjaya dina lumah Kupurwa bagian 224. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satya manco satya ngadongkeun oge satya ngarojong kana padaran dongeng-dongeng aki aki oge ngadongeng di Kidagar Official sareng Manco Mania. Nutuh seueur judulna mah di Manco Mania mangga. Pilih aya nu palay drama melankolis percintaan, perjurigannya, kehidupan nyata dan lain-lain. Sareng nusanes sajabana deui mangga tiasa dikorehan di channel Manco Mania.
Pemirsa, ngabsen heula sakedap kamari teu di absen-absennya sakedap urang korehan heula yeuh komenan atanapi pairanana. Aya saha wae atuh nu tos hadir atunya aya Kang Yudi Supriyadi di Bantar Awi atuh nuhun Kang Yudi. Aya lagu-lagu di Garut Teteh Nuraini Silvina Dewi di Denpasar Bali Kang Gus Muklis di Bogor na Nenek Jali teh nya di Palihan Jedah hatur nuhun amin pidoana Ambu Encun hadir saurna nepangan yen nembe nepangan deui nya anu kamancomania sadayana Cisompet Garut oge hadir saurna Kang Anang Brahma ye di Jatinangor anu manco salawasna nya Kang Eka Purnama Sari Teh Eka pangintennya Ari Purnama Sari mah di Subang Kang Setiabudi si Raja Ngopdud di Tasik Teteh Tami Maliha oge nya di Ciamis Teh Intan Ramadhani di Garut Kang Andri Andri teh nya Palihan Bogor Kang Rastim Hajim oge Kang Nang Nurholis di Tegalna di Sukabumi oge hadir user PS9UI Kang Asep Suherman di Bekasi amin atuh nuhun pidoana kita oge Kang Unda ka Panyawangan amin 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 pidoana kama aya user sahadeunya hadir oge Mamah Andri Maulana Karawang nya di Ukar kasepuhan di Ukar tos lami manco Kang Lesmana Maulana Teh Lina Imut Palihan Bandung oge Kang Agus Mantri Nunorojol Palihan Garut aya Kang Prabu Arjuna di Banjarna Teh Yulina Belia di Palihan Tasik Malaya Kang Wis Muklis di Bogor Kang Didin Saripudin oge nya di Palembang Kang Aden Jalu Pandeglang Kang Irfan Yudian Nagari Raja Mandala Soreangna aya Teh Rusmiati Neng nya Kang Amin Amunidin di Garutna aya Teh Dewi Aprianti di Bandung Mekah hatur nuhun hadirna di Bandung oge sahaya Teh R Bagus Setiawan di Jatihana hatur nuhun hadir selalu Ayanda Jenny Tas Kang Jaya Sumbena Jakarta Timur amin hatur nuhun pidoana Kang Topik Abadi oge nya Teteh Rokaya di Cianjur Mekah hatur nuhun pisan sami-sami Kang Deden Jaya oge ti Indramayu hadir saurna Kentang Bakar Ciro manco saurna Ciroyom nya Kang Ade Sukarna hadir Kang Salman Alfariji teh di Bekasi Babah M Jalin Musa di Jedahna oge manco tras Kang Hen-Hen MS 13 Cibiru Kang Dede Sulaiman oge nya hatur nuhun jeung wengi oge Teh Suliani Kang Wawan Setiawan nya di Uni Emirat Arab oge di Palihan Cianjur Kang Asep Saipulo di Cimahi Kang Dedi Rosyandi di Subang Dea hatur nuhun hadirna pemirsa sadayana saur Kang Hen-Hen macina dongeng samoja bikin menangis istriku mangga palay anu jebleh leweh tiasa di mancomania seueurnya dongengna di palihan mancomania mah kumplit dongengna anu gelut anu jurig nu siluman anu pokona mah aya jurig hulu aya kasurupan aya segala macemnya anu aya pemuda aya geng aya silat aya anu kahirupan aya anu muja aya macam-macam pokona mah biasa dipalih ditunya di Mancomania channel nanya sakitu heula panginten nu kapiatur akin amit mungkur heulanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permios cagah hanca.